RW ripuh wae. Cak sok ai bahagia mah kitu atuh pakaian weuteung dahar seubeuh imah page pamajikan carang reuneuh kolor teu boleh basa unggal peuting ngeureueuh ari sabalik nama sangsara ibu sok da sok tugena sok nalangsa urang teh hayang jiga batur teu bisa nyorang Senin kabancen Salasa nalangsa Rebo nomro Kemis ngelengis Jumaah tugena Sabtu aya nu nipu Ahad di jedag 4 kali 4 16 pamajikan leweh di imah teu boga beas angin barat angin timur matak murak daun nangka malarat saumur-umur di akhirat kana neraka na udu bilah jantung kusut awak begang panon celong pikiran sulit dientrep ku bingung diprovokasi ku khawatir pikiran sumpeg sirak balideg irung mepeg celik budeg lengkah gejeud awak geyebed mata rusem anak geringan kabeh nu gede TBC nu cikal amano nu leutik cacingeun nu bungsu bisul nu awewe conge ripuh mata kade Kang hirup teh lain hayang bahagia tapi hirup urang hayang bagja di akhirat jaga kumaha syaratna kudu kuat iman da di alam dunia mah loba goda loba coba loba rinta komo lalaki sok loba papangi jeung ranjau kehidupan jika sareng etana weneng tos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana parapatan Singaparna kota Tasik cicing sigana karena rundutan nu ngajawab salam sorakna kurang tarik daun awi daun gedang ngalana diparetikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba parab hayam na cecempeh nu dariuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salam na tetamat kabe melak jati sisi leweng diceboran make cai bisi tadi keur malaweng ajaran sakali deui siap bade dijawab bade tarik. Jadi abdi teh ceramah di dieu mah ibu kedah kaditu kedah kadieu. Aslina sabulan Rajab abdi peringatan Isra Mi'raj duka geus barapuluh panggung demi Allah tah kudu susumpahan mah kakarek ngaji kieu nyang hareupan tihang. Gusti dirasa-rasa tita tadi diuk tengareuna ieu kursi badag tapi dibawa ka tukang ngelowo dibawa diuk ka hareup nyeri aja tak ieu teh kursi nu kita disebutna kursi serba salah jabah kakarek ge ku ibu disebut kurang ajar. Nasib tapi wios ibu da abdi mah teu nyeri hate ku ibu disebut kurang ajar sanajan ibu ka abdi nyebut kurang ajar anger dak balik mah abdi ku panitia bakal dibarokahan nyanyawanan dibayar saya teh mah dibahanan. Punten ibu eta mah urusan panitia keun be ulah jadi pikiran ibu abdi mah dibahanan syukur henteu we piraku. Ok sakali deui ibu abdi bade maca salam bade diwaler bade tarik
bade kompak. Oh, pokoknya didoakeun ke nu ngajawab salam nu keur nyepeng HP, HP-na sing aya kuotaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, saladar, teka paksa, nu ridho ngawaler salam ieu Neng Santriah calon ustadah. Grup Ijo Lumut Ikatan Jomblo-jomblo lucu dan imut. Nu ngawaler salam didoakeun ku Bu Haji Neng sing kenging jodoh nu soleh. Karena mencari calon suami itu jangan yang ganteng, tidak butuh dengan gantengnya, tapi butuh dengan kesolehan, jud, tanggung, gede perha. Ibu nuges narikah syukuran ke Allah mun boga salaki nu gede kanyaah. Astagfirullahaladzim. Blok eta Gusti. Mangga Pak RT blok ieu mah kedah diruqyah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Haji Sulam di imah Ceu Isah nu ngajawab. Aya Ceu Isah. Oh Ceu Isah eta. Tos sabaraha tahun yuswa Ceu Isah? 70. Tos panjang yuswana. Ngan kahade Ceu Isah saur katerangan taroskeun gara ka Pak Ustad. Umur teh baina sitin wa sab'in antara 60 tahun sareng 70 tahun. Ceu Isah ayeuna tos 70 bilih sadinten deui Ceu Isah. Haji Sulam di imah Ceu Isah nu ngajawab salam sing laleungit ka susah. Sabab abdi curiga ka ibu-ibu nu belah ditu jiga nu keur bararingung. Hampura emanya aya nuju ngaos mah ulah ningalikeun urang teh bararingung. Tong ningalikeun di imah loba kapusing, tong ningalikeun urang keur ngaji di imah loba masalah. Keur ngaji mah titip, urang teh kudu loba sedekah. Rek irah atuh teh bener ngajawab teh. Pasti teuing. Pasalingsingan tuh itu ka kaler ieu ka kidul. Haji Sulam di imah Cenunung nu ngajawab salam sing dijauhkeun tina kabingung. Hiji deui aya ragaji di imah Ceu Iroh nu keur ngaraji sing tariasa arangkat haji jeung umroh. Teu cukup ku amin ibu ari hayang ka Mekah teh. Amin amin we hayo. Ari daftar henteu. Da moal nepi-nepi ku amin ari bisa nepi ka Mekah teh hiji ibu syaratna teh kudu aya dukungan ti salaki. Mun sok lah bebas. Abdi teh punten ibu ieu teh aslina da tunduh ieu teh. Karasan samingon kamari kapengker teu acan wangsul samingon teh teu wangsul jadwal di daerah Banten wios teu naroskeun oge. Dongkap kararompok teh tadi pas pisan azan maghrib. Mawi ka panitia tabu sabaraha abdi naik maksa teh hoyong rada ngalenyap heula tapi henteu. Da ya garandeng ku barudak santri. Buhun tunduh kata mih di dia alhamdulillah terus aya kopi sabab ubar tunu mah eueuh deui ku sare. Mainan ku kopi. Cik atuh oce teh sing palinter ge. Ieu mah kabeh nu di dieu teh bararodok hieu. Ibu ari di lemur di dieu sok aya pangaosan rutinan. Geuning ibuna aredan ka abdi nyebut kurang ajar. Sok aya di dia sholawatan, marhabaan,
Yasinan, tahlilan, mun aya nu maraot sok tarahlil, nya ulah nu maraot, maknya nu maraot tarahlil. Oh berarti ya mah ibu-ibu aliran sesat. Nu maraot tarahlil, nu hirup arudud. Alhamdulillahi rabbil alamin. Buku geus jang kaos eho atuh. Batur geus rehe ieu kakari calengkeung seuri. Alhamdulillah Gusti dibere gelas kosong. Nah, ari kuring rek nginum naon. Kieu nya Gusti. Abong kena ngaji yang harapan tihang aja. Sok atune. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tos ibu. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aya kene grup hadroh? Jangan kemana-mana ya. Kayak sholawatan. Kau kayak diberi sapak amplop. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Geuning alim. Astagfirullah. Ari tiung seragam. Penampilan gara raya ayat Al-Quran Isra Mi'raj teu arapal. Nu kieu HP elit ngaji sulit. Innahu huwas samiul basir. Lain alim ibu. Al ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil amma ba'du. Lembur naon ieu teh namina ibu? Cikiara. Desa kelurahannya Panglayungan, Kabupaten Kota Tasikmalaya. Sadayana keluarga besar Pondok Pesantren Al Darul Munawar dina wengi ayeuna didukung ku sadayana warga. Para panitia ngayakeun acara nu dipolah direncanakeun ti anggalna nu judulna tos pada arapal ieu teh peringatan Isra Mi'raj Nabi junjunan kita anu mulia. Luar biasa nu hadirna dina wengi ayeuna rupa-rupa jumlahna langkung ti 2. Di antara nu hadirna aya ibu-ibu jeung bapak bantuan nyora, aya para pamudi jeung para pemuda, tokoh masyarakat terkemuka rahayat aparat bahkan aya duda jeung aya randa duda sok yang cari janda sunah Rasul ge karanda keun be ulah nyebut nini pilarian we merekna nu sae. Pan di abdi mah aya randa merek KTP kolot tapi pulen.
Aya janda nu merek kijang panter, kaki panjang pantat muter. Sok ku santri tuliskeun lumayan piduiteun jang. Aya deui janda nu merek Hitachi, hitam tapi cihui. Ngan jangan engkau pilih janda nu merek Toshiba, tos hideung bau deui. Bade duda bade randa dina wengi ayeuna tujuan sarua urang baksadna bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina wengi ayeuna bade ngabandungan ceramah ti para kiai jeung ti para ulama sebagai pewaris para anbiya. Muga-muga sadayana warga nu keur ngaos wengi ayeuna muga-muga ku Allah dijantenkeun jalma anu bagja bari tarakwa. Muga-muga deui sadayana nu keur ngaos ayeuna ku Allah dijantenkeun ahli surga. Kurang kompak amina. Sanes ayeuna tadi amina. Isra Mi'raj Nabi nu sajati ngajadi sajarah anu abadi diperingati dipusti-pusti ku jalmi-jalmi terutami kuno hadir dina ieu wengi. Bingah dina ati sabab abdi ningali jalmi nu hadir jumlahna langkung ti hiji. Di antawis nu hadir aya pameget, aya istri, aya kaum buruh pagawe negeri, aya pedagang, aya petani. Dina meja cai ge menikat 2 rupi, di batur masuk rupi-rupi. Aya li mineral, aya cai kopi, di batur masuk aya adem sari. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sok sanajan seueur pemain inti aki-aki jeung nini-nini sing payus mungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati. Mugi-mugi sadayana nu ayeuna keur ngaji di akhirat kenging syafaat ti Kangjeng Nabi. Ya Rabbal Master of Ceremony kaharti henteu. Paingan Olohok da moal ngartos ibu atuh da komo ku aki-aki mah da bahasa lain bahasa urang panglayungan, lain bahasa Sunda, eta mah bahasa Inggris. Terang ece Inggris. Abdi mah mekel kuncina dina mobil. Master of Ceremony teh ibu bahasa Inggris, mun cek aki-aki mah nyebutna protokol atawa MC. Ngan keur neng santri bahasa itu mohon maaf tong Sunda wae nu bisa, Sunda jeung Indonesia mah geus biasa. Kali-kali neng sing apal bahasa Cina. Terang bahasa Cina ece. Terang bahasa Cina na isuk-isuk. Can siang. Eta bahasa Cina na. Lamun rada beurang carangcang tihang. Ari abdi mah nyang hareupang tihang. Bahasa Cina na tukang digawe cang cing ceng, tong liar cing cang cang, huntu ompong tong tuang cangkang muncang. Bahasa Cina na mencret, tah eta mah tong tuang oseng kangkung. Heh atukan bae lah aca nu penting mah kumaha abdi we lah. Kene ibu dah hadis gaya hadis doib. Santri masuk bisa ngadalilan gernya cenah. Buhun kapan ari santri ge sarua ibu sok udud kiai sok ngarokok. Teu beda we jeung bahasa Cina nu bieu ibu. Ai santri ari kiai ngarokok osok udud osok ngan sok make hadis kieu hadisna teh. Mata kade ibu lamun aya ustad aya kiai ibu ulah sembarangan mere rokok da ustad masuk aya hadisna. Cek kiai mah kieu ye inna min sa'adati rajul, kebahagiaan laki-laki itu adalah ida calakal kursi, di mana calik dina kursi maka pasorol kopial aswada sor kopi hidung wal ududa jeung udud tu li anna ududahu saestuna ududna kiai la jaroma lain udud jarum wala bakoa jeung lain udud bako. Naon kiai ustad ngarokokna walakinal magnuma. Ngarokokna teh
Geuning cenah meuni ogo antara udud jarum jeung bako sabab li annahuma yarisani matak ngawaris jarum jeung bako al batuka kana batuk wa atlal halqi jeung kana atel tikoro. Tak ya Bu abdi mah ceramah teh sok kumaha lempengna huntu. Keun bae lah nu penting mah jadi doa ti sarerea. Siajang doraka maneh geus goreng sangka. Suudon eta yai. Demi Allah abdi mah ka dieu teu niat rek neangan duit da teu leungit duit. Ngan abdi mah sugan jeung sugan we balik ti dieu teh jadi namah-namah dulur. Pan kieu jadi dulur jeung nu teu areling. Damun eling ge ka abdi moal nyebut kurang ajar. Insya Allah berkah seueur dulur seueur ayeuna baraya ladang silaturahmi abdi ti dieu wangsul ngaji moal hese narima amal kasaean jijikana amplop ari eta teh saha nu butuh amplop abdi mah hanteu da maot mah moal mamawa amplop atuh aca. Anak muda yang sok balaga make motor ninja nu diganengkeun knalpotna sorry ya para pemuda ninja teh moal dibawa eueuh kabejakeun pamuda nu maotna mawa motor ninja aya ge kabejakeun pamuda maot tikus ruk tina motor ninja mata hirup ulah sok balag. Aduh pemuda leungeun ditatokeun cakatu diudag soang mah leweh. Aduh gaya atuh da mun nikat gua buuk di borokman di konengan isukan majahean. Aduh gaya jajan cilok bahasa anjing ai modalna solokan bukan anak kebanggaan orang tua. Anak kebanggaan orang tua mah tah si Neng calon santriah calon ustadah, aa santri calon kiai. Sok Neng jodoh teh sing ka santri deui, aa sing ka santriah deui. Ibu anu teu budak masantren bikeun ka santri hiji mah budak parawan teh. Sok keur ajaran ku ibu boga minantu santri mah ngareunah. Sabab santri mah di pasantren ilmu teh sagala di teangan. Matak lamun pas nikah teh gampang santri mah mitoha koret di ruqyah. Mitoha cerewe di adanan. Da atuh da bongana ngaosna di pasantren jadi cocok ke Bu. Ibu. Da eueuh deui anu kebanggaan keur orang tua budak bisa ngaji. Lain boga budak bisa nyanyi mah rugi lamun teu bisa ngaji. Kadituna teh budak teh moal solehah kalah jadi runtah. Apal runtah? Awewe runtah nu kieu geuning yo panona alus sok da moal teu nyambung jeung nu aredan mah yuk geura sok hirup matong kapalang edan lah cemumpeng lobaan ditempoti hareup ti geger asik tuluykeun ngan hanjakal pisan kalakuan gunta ganti jalu tesirik na unggal minggu na odo gunta ganti jalu unggal minggu jadi jablay ditarip jerekut 15.000 totojer na jukut aya deui jersik 15.000 totojer na keusik na odo bela kemen. Matak ibu boga budak bisa ngaji kudu bangga daripada boga budak bisa nyanyi tapi teu bisa ngaji. Da maot mah ibu moal dianterkeun ku anak nu bisa nyanyi sanajan budak ibu jadi juara kahiji nyanyi. Nah, eueuh kabejakeun inung keur sakarat torojol anak nu bisa nyanyi. Mamah aku persembahkan lagu yang terakhir moal. Angerek ku bacaan Al-Qur. Bu. Aya putra ibu nu di pasantren aya. Aya putra ibu nu masih di SD ayeuna aya jung teang sina balik da geus peuting ayeuna mah di abdi matar aya budak wayah kieu di SD tara da ece nu bodoh atuh nah ngajawab teh bener atuh abdi masa bener-bener nanya ka ece aya putra ibu nu masih di SD ayeuna cek ibu aya jung teang susulan
terima kasih ka Pak Ustad, ka Kang Haji, ka Bu Haji, ka keluarga besar pondok pesantren naon itu tadi teh? Darul Munawar. Ibu sok kebanggaan mun teu aya ustad, teu aya ulama, teu aya kiai, teu aya santri, teu aya pasantren, bade kumaha nasib urang hirup di alam dun. Bu, makana doakeun Pak Ustad di dieu teh sing sehat panjang yuswana. Aslina abdi mah budak butuh keneh ku kiai daripada ku RT. Atuh mah cenah mah kitu da RT maot mah teu hariwang, kiai ge bisaeun jadi RT. RW maot ti payun, teu masalah, kiai ge bisaeun jadi RW ece. Ngan lamun Pak Ustad maot ti payun, Pak Ustad wafat duluan, RT moal bisaeun ngagantian jadi kiai, RW moal mampuhun ngagantian jadi kiai. Matak lamun bisa manawar ka Allah, kajen Pak RW we nu ti payun maot teh. Bisi Pak RW emungeun tukang son we heula jung ti payun. Tingali anya celeng sorangan cinukul di tukang geura ece. Batur-batur barungah tukang son masa usah kitu. Kunaon tukang son disebut susah meuni teu kabeuli kopeah-kopeah acan. Matak mang jung didoakeun mang sing ka surga. Jung bareng jeung salon-salona. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ece sok kudu bangga anak keur ngaji di pasantrenkeun. Ulah ogoan nengnya ulah nyeri hate dipoyok ku batu belah cenah di pasantren masuk budug. Punten neng Pak Ustad tingali guru neng teh kasep sote ayeuna baheula nama budug. Pokona mah nu jadi kiai sadana ge eta teh mantan-mantan bararudug. Abdi ge bisa kieu teh ieu teh ladang masantren ece. Maknya bisa ceramah ladang budug ari ece. Gusti nu agung. Ya Allah. Ladang ngaji di pondok di pasantren ibu ngan pernah ngalaman. Neng karasana mangke sok geura. Ayeuna nyeri hate cek batur budug. Si horeng ku abdi ayeuna mah kapikir geuning budug ge barorok cek. Di mana budug barokah? Parah aya budug barokah. Saha nu nyebut ngajawab budug barokah awas. Lamun arateul tong digarowan antep barokah. Neng nu nyebut barokah budug nu keur jerawatan tong disalepan antep barokah. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Iwa ibu sate acan dilajeng ibu nu dihandap akang nu diluhur teteh nu di ayeuna dipalih dieu hampura geuninnya da urang teh tampilan teh teu sarua nu seragam aya nu henteu loba. Ibu tong kabita da itu ge bisi can lalunas. Syukuri we nu aya. Muun ulah sok kabitaan ku batur. Keun bae kitu-kitu seragam ecek ieu keun bae cek nu aya we. Da eta ge meunang nganyuk. Da kaciri nu meunang nganyuk mah tiuna ge lesotu ece. Moal rosotu da diomekeun. Lain can lulas lesang eta mah tiungna ketang. Wios ibu sanajan tampilan teu sarua, sanajan baju ibu teu akur, keun bae ena mah urang ngalalakur, akur naon? Hate, akidah, tauhid, sandaran urang ulah ka jelema tapi ka Allah Subhanahu la ilaha illallah. Bisi ibu ayeuna keur nyarane, bisi akang ayeuna di tukang dikersakeun ku Allah dicabut nyawa moal hariwang. Da urang keur ngaji bari baca kalimat la ilaha illallah, maot ibu jeung bapa bakal husnul khotimah. Tong waka amin da sakaratna ge encan. Pasian palawangan nu bade uih. Bukan didoakeun sing dipegat jurig ngacenya. Yuk sadayana aa tepakan aa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur Rasulullah, la ilaha
semuanya baca ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasulullah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasulullah ya Rabbi bil baligh ma oh tempakanana angerkeun kieu mama do ya wasi'al karami maulaya sholli daiman abada ala habibika khairil khalq semuanya ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma maudo ya wasi'al karami Allahumma sholli wa sallim wa barik tong ditepakan ibu-ibu nu dihandap breng ya Rabbi nu hoyong syafaat semangat sholawat karomi nu belah dia tapi awewe wungkul ya Rabbi ajib suaranya ajib sok lalaki parae parae Gusti si horeng teh nu di karopeah teh nuju aya di alam barja daruakeun ibu sing ditarampi iman Islamna ye Kang ari akang teh hirup henteu sok aya lalaki teh sok ngabingungkeun tak ya Bu ya sok tinggal aku ibu disebut hirup da eueuh sora disebut ceng-celengan da oyang disebut patung da udud makana Kang jeung abdi masuk rek nyora-nyora sing puguh rek maot-maot sakali sing puguh yuk bareng lalaki ya Masya Allah sebagian sudah mulai bangkit dari alam barzah wa ghufir ya wasi'al karam aminan kusadayana siap awas nu teu amin awas panitia sareng jamaah ngamina naon da lain doa ari ece ngamina naon atuh eta mah lain kalimat doa panitia sareng jamaah mugi ku Allah ditambih barokah putra putuna soleh solehah ibadahna istiqomah ya Rabbi bil semangat sholawat biar kita mendapat syafaat mun keur ngaji kudu jempe ulah amin turutan eta mah tungtungna we wungkul katana mun keur ngaji kudu ulah bari ngoprek wae komo bari kalah tibra awas digondol kelong wewe ya Rabbi bil salawat oh Cak Isa mana Cak Isa salawat Cak Isa ba mau bo
salawe 20. Oh. Aya injuk dina meja awewe zaman raresep nganjuk tara bebeja ya robibi salawat ya wasi'al iji deui salawe 20 angeun kacangna pariuk awewe zaman tarang mencrang punduk hawuk ya Robi sok ibu salawat waghfir lana ma madha Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yang penting sholawat bagaimanapun Sundanya, yang penting kita Bu semangat Wios ieu ngajina tepikeun ka jam 12. Ibu Wios saya tidak Wios jam 2 siap tepikeun ka jam 3 siap luar biasa. Ibu-ibu di dia diajak ngaji tepikeun ka jam 3 siap tah nu kieu ciri ibu-ibu raresep ngabohong ngaji kumaha. Sa ibu nu dipihormat pengatur acara master of ceremony nu tadi balikan deui protokol wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Darul Munawar Mahaji kalih Haji pala putra putu mantu sadayana mudah-mudahan ku Allah diberkahkeun yuswana pasantrena langkung majeng santrina langkung seueur. Ibu-ibu nu tarawadu bapak-bapak nu saratia aparatur pemerintah bapak RT bapak RW bapak kades bapak kadus bapak lurah menawi aya teu aya tos maot. Ibu-ibu ngaos ulah lami da dilami-lami ge tara diarapalkeun. Yuk ayeuna mah ngaosna urang singkat padat melekat nu penting urang uih engke nyandak ilmu anu manfaat berkat teh geus eta mah karik cangkangna wungkul. Blok ieu mah tinggal ibu karik dusna we wungkul. Puhun berarti mah grup ahli barang dahar. Si horeng awe mah kitu di mana-mana na teh sarua ngajina teh nu penting daek hadir karena pengajian lain daharut. Kebanggaan kangge ibu jeung bapak tos urang deregdekeun abdi bade teras ngabujeng ka Karawang. Kebanggaan kanggo ibu jeung bapak ngaos wengi ayeuna nu judulna Isra Mi'raj junjunan nu mulia. Ibu ka dieu dipaksa teu? Aya nu maksa? Sadayana pasti aya nu maksa teu dipaksa tapi kana ngaji mah kabeh oge yakin maksa. Tanpa ada spanduk, tanpa ada judul. Biasana di tukang teh ibu sok aya tulisan. Di mana? Oh iya. Puhun, oh urang tingali heula. Oh eta walah mun dibadag pisan. Puhun, ka eta pamegetna hiji, istrina 2. Ngawayuh ieu teh. Hati-hati panitia Pak RW rengse acara punten ieu banner engal ampihan engal tilepan. Sabab abdi tercantum terpangpang dina foto tahun hareup moal diondang deui berarti geus moal dipake deui upami digoler-goler abdi khawatir ku jemaah dipulung jang moe pare. Asli abdi mah nyeri hate ceu pernah liwat ka hiji lemur aya nu keur moe pare disidik-sidik foto urang keur dipacokan hayam. Aduh, sok neng kitu tabar jarajan cilok. Lagi ieu cok beli ahli barang dahar ieu. Ibu araya kene. Kebanggaan kangge sadayana tiasa ngaos ayeuna syukuran ka Allah yuk bacakeun alhamdulillah. Kirang kompak alhamdulillah.
ibu nu di dieu make seragam alhamdulillah komo lamun geus lunas. Ece nu paling handap teu make seragam teu make tiung akur jeung batur syukuri alhamdulillah. Karena ketika orang dikasih ujian, dikasih cobaan ku Allah, tong aral kabeh oge tetap bacakan alhamdulillah. Salaki mekelan ayeuna ngaji ibu ka dieu ngan ukur 2.000, teu nyeri hate alhamdulillah. Salaki mere duit unggal minggu ngan ukur 10.000, ibu tong nyarekan alhamdulillah. Ngan lamun salaki ibu geus sataun teu balik-balik usaha eta mah bacakeun inna atoina kal kausar. Salaki teh hirup ceu teu paeh keur usaha innalillahi. Kieu da awe aredan mah kieu batur mah hayang salaki bisa usaha buburuh, ieu mah salaki usaha innalillahi. Ngan abdi resep Kang ayeuna ngaji teh ieu kebanyakan awewe. Bu sabab lamun jeung awewe abdi asli bu sok resep konek nyambung. Ai jeung lalaki mah tinggal dicekal ngahulang jentul. Pantesan lalaki mah disebut mage pemain beku. Awewe pemain baku. Makanya hati-hati Kang terhadap istri. Meskipun akang lalaki tapi tetap kalau dibandingkan dengan wanita gagah keneh mulia keneh awewe daripada lalaki. Bedul eta mun geus pasti eta teh korban eta teh. Kening mulia awewe negara Indonesia wae oge ibu atuh ngangkat harkat martabat wanita. Matak aya peringatan di negara kita Hari Kartini, peringatan Hari Kartono. Aya dharma wanita, teu aya dharma pria. Surga ada di bawah telapak kaki. Al jannatu tahta aqdamil ummahat, teu aya dina kitab Toret, Injil, Zabur, Al-Qur'an. Surga di atas kepala bapak. Mata hati-hati terhadap laki-laki, janganlah engkau melukai hati istri. Aduh, mun asa di hatean si eta, aduh. Punten bu, bukan ibu, bukan neng. Saya mengalami terluka dengan laki-laki. Kamari tapunten Pak RW abdi mah teu ditanya ku salaki menang 2 poe. Nyeri hati atuh cek balik ngaji jaba jauh datang ka imah salaki jemedud teu puguh-puguh ditaros ku abdi kunaon baeud wae ka umi koyong kopi to koyong nenen mung cek. Ih atukeun bae neng da ka salaki mah bisa wae tawarkeun we da halal geus ditawaran itu ieu emung wae ibu kalah monikat baud teu puguh-puguh. Jawab cenah umi tas ti mana atun tong kitu narosna lah cenah moyak kieu kakarek balik hareupan umi teh tos ngaos asli neng capek keur mah dikitu-kitu ku salaki nyeri hate teh pedah naon abi teh wah teu percaya umi balik ngaji maknya balik ngaji dina mobil berkat cenah mata hampura panitia abdi mah balik ti dieu tong nyeun pipaseaeun deui nya daripada abdi pasea engke jeung salaki mending ribut ti ayeuna jeung panitia sok gerak neng isukan geus rumah tangga neng pasea aya kateungeunah bakal aya dengaranna ge rumah tangga ari hayang mah bahagia eta mah tujuan utama ngan da anger geuning ibu geus rumah tangga teh bahagia aya sedih aya bener teu leres teu lamun keur bahagia mah da betah atuh hirup teh boga pakaian weuteuh dahar seubeuh imah pageuh pamajikan jarang reuneuh kolor teu weleh baseuh unggal peuting ngeureuyeuh beuun mata Pak Ustad tingali Ustad teh neng Ustad eta teh usaha tara anak deres ece beda jeung RT ari RT ripuh teu puguh komo RW ripuh wae cak sok ai bahagia mah kitu atuh pakaian weuteuh dahar seubeuh imah pageuh pamajikan carang reuneuh kolor teu weleh baseuh unggal peuting ngeureuyeuh ari sabalikna mah sangsara ibu sok da sok tugeuna sok nalangsa urang teh hayang jiga batur teu bisa
nyorang Senin kabancen Salasa nalangsa Rebo nomro Kemis ngelengis Jumaah tu genah Sabtu aya nu nipu Ahad di jedag 4 kali 4 genep belas pamajikan leweh di imah teboga beas angin barat angin timur matak murak daun nangka malarat saumur-umur di akhirat kana neraka na udu bilah jantung kusut awak begang panon celong pikiran sulit dientrep ku bingung diprovokasi ku khawatir pikiran sumpeg sirak balideg irung mepeg celik budeg lengkah gejed awak geyebed mata rusem anak geringan kabeh nu gede TBC nu cikal amanau nu leutik cacingeun nu bungsu bisul nu awewe conge ripuh mata kahadekang hirup teh lain hayang bahagia tapi hirup urang hayang bagja di akhirat jaga kumaha syaratna kudu kuat iman da di alam dunia mah loba goda loba coba loba rinta komo lalaki sok loba papangi jeung ranjau kehidupan jika randa deui aya randa keun bae randa ge asal ngereueuh ngaji ngereueuh ibadah di mana aya randa ngeunah tuh lalaki mun naon jang budak-budak apa randa ngeunah geus ngasaan di mana aya randa ngeunah atuh mun ngeunah ge laku puguh matak jadi randa ge bau datang boro-boro ibu Pak RW tuh sarua dijieuna mah tinu barokah geus Pak RW lah adil ayeuna mah lah RW disebut bau abdi tadi disebut ayeuna kurang ajar tak ieu geus kaciri anu mah bener ieu jemaah aredan pisan KRT nyebut bau matak abdi mah sieun ye di sangareupan ku nu kararieu abdi sieun balik ka bawah GR aca Pak RW tewak teh yo jeung mun dipangtarik nya pas sorangan nyebut gelo geura kadia Pak RW kadia nu make baju hidung kadia pokona mah saha nu nyebut gelo ka abdi urang dicekel eca atuh dicekek mah paeng Allah Bu Ibu kenapa ibu bahagia sekarang bisa tertawa karena urang gaduh rasa cinta bangga urang dijantenkeun umat Kangjeng dengan kecintaan orang panitia sadaya bisa ngayakeun ieu acara semoga kita dikumpulkan sekarang oleh Allah di alam dunia di tempat ayeuna ku Allah sing dikumpulkan di surga jaga jeung Kangjeng Nabi tercinta amin ya robbal Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik makana barokah ngaji teh kitu tah Bu di imah loba kapusing mending kene init ngaji bisa ibu ge tingali surah seuri da apal di imah nama loba hulang da ngaku tuh cenah can lunas eta baju awas eta baju nu can lunas tiung nu can lunas ibu boga hutang init ngaji bisi balik ngaji di jalan papangi jeung nunanya eca tengah penting mah mulai nagih Astagfirullah Allahumma sholli wa sallim wa barik ari ibu cinta ka Nabi Muhammad kurang kompak cinta tuh ibu ka Pak RW cinta tuh hampura Pak RW awewe sakilobana eueuh nu bogoheun ka RW lain masalah nu baturna ce tong boro-boro ibu ka Pak RW lah sok Bu dengan membahas cinta jelema moal abadi matak neng memeh nikah ulah waka bobogohan doraka ke bercinta mah setelah nikah indah bisi kecewa bobogohan 5 tahun dikawin ku batur lah Bu tapi wajar orang ayeuna mun gaduh rasa cinta ke sesama wajar awewe ka laki wajar awewe lalaki ka awewe wajar karena rasa cinta sok resep jeung jurig TV mah nyambung dah cicing ulah ditepak pada makhluk tuh cinta itu ibu diturunkan oleh Allah kepada siapa kepada makhluk yang bernyawa ibu aya nyawaan berarti ibu nikah kapungkur jeung salaki tepikeun ka ayeuna pertama karena ada cinta ada nyawa
Ada Cek ayeuna ibu ka salaki cinta keneh teu? Teu aduh heueuh tak kudu kitu ngajawab balas aku cocok. Kang jawab Kang. Akang bogoh keneh teu ka pamajikan? Ah wadul. Ya mun bogoh diuk tong pajauh. Maknya ikut anyar nikah ibu teh nya salaki jeung pamajikan teh. Waduh mendekat paduku teh hayo. Eta teh bogoh keneh ayeuna kunaon pajauh berarti geus teu bogoh. Enggal nikah masuk isukan kuning ke alaman gerak di pelaminan duduk berduaan. Aduh indah dunia terasa milik berdua. Cek salaki teh, kau gadisku yang cantik. Coba lihat aku di sini. Di sini ada aku yang sayang padamu. Jawabannya luar biasa menggetarkan hati. Cek pamajikan, di setiap ada kamu. Mengapa jantungku berdetak? Berdetakannya lebih kencang seperti genderang mau perang. Di setiap ada kamu, mengapa darahku mengalir lebih cepat dari ujung kaki ke ujung kepala. Eta teh neng moal lila kikituan teh. Udah alus keneh atuh da geulis keneh. Malaman pertama Bu, saking cintanya suami dan istri. Ku pamajikan salakina diciwit pimpina tapi kan kegetihan. Ku macek salakina iwit euy. Iwit euy aja. Padahal mah nyerinya mau nyeri. Da balas bogoh iwit euy. Sok ayeuna ibu geus teu bogoh ka salaki balik kaji ajaran ciwit salaki tepikeun kagetihan. Manya teh dicekek beung ibi teh. Nuju bogok, nuju enggal nikah. Alah ece jeung salaki teh jaim atuh era. Meleman pertama tong boro-boro pas saya hayang hitut jadi plastikan. Sok ayeuna ece kumaha? Salaki keur cicing oce liwat ngahajak brot. Bedu salaki keur cicing oce ngalangkung pret. Cek salakina teh anyir kenal pot mitu. Mata kunaon panggede-gedena dosa awewe sabab awewe sok gede hilap ece lain hitut. Atuh da gede hitut mah moal jadi dosa. Justru lamun ditahan hitut jadi bahaya ece. Cek awas ibu mah kudu jadi wanita solehah. Tas jawaban teh cedak teu sabaraha ibu jadi ahli surga jiga Siti Khadijah kumaha soleh ka salaki. Ngobrol hareupeun salaki teh ulah popolot, ulah sosorong, ulah jamot. Salaki teh boga duit jamod. Ulah kitu ayeuna mah balik ngaji ibu datang ka bumi salaki teh kudu loba dicintai sepenuh hati. Dicium wae melecet atuh. Cicium. Oh ibu teh balik rajaban teh balik pengajian ayeuna dugi ka bumi teh ibu hareupeun salaki teh istri solehah mah bedaek ngadang danan diri ladang ngaji ngadangukeun obrolan salaki ladang ngaji lain ngadangkak cen ada si eta ngadangkak atuh sok ibu ajaran engke balik ngaji na lawang pantok kieu salaki teh sieuneun lain atoheun tah bedul cek salaki teh itu aya bakakak hideung cen nya hidung tutung deh ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Bu, yuk Nabi Muhammad teh cinta ke urang. Ada bangan ojo atuh. Tak neng abasnya. Tong bercinta-lah, cinta mata lila. Tuh nu lila nu abadi mah cinta ka Kangjeng Nabi, cinta Nabi ka urang ka umatna. Cinta jelema ka jelema mah kunaon teu lami wajar da cinta urang ka salaki teu awet cinta salaki ka pamajikan teu lami karena cinta eta sokeuna ku seep lain setan eueuh seep pacar setan sok aja meme seep mah cinta aduh usum hujan teh pan berdua dituyun pamajikan teh ku salaki sereu gede belug labuh cek pamajikan teh embis gubis ge embis cek salakina teh angun
naik motor ngebonceng pamajikan da bogoh keneh meuni hati-hati komo tanu bobogohan geuleuh da ih heuh cenah cek salaki ajang muntang cing talik beci lag-lag cenah geus jadi pamajikan mah komo geus kolot hampura cek lain kitu salaki teh dipuntangan ku pamajikan lain atuh eungap sia teh muntang kana cangkeng teh eungap kudu kana naon atuh muntang ka tukang kana behel pamajikan teh jiga teko kieu kapan leungeun nu katu kana tak-tak salaki nu kenca kana behel jadi kieu serepet eta ngajalankeun motor ceger nggak numpak eta naon nincak logak geucelik gedebut ragrag pamajikan lain ditulungan kumaha cek salakina tah cek aing tadi sia tong milu awas hei lalaki bapak lamun aya kata-kata pamajikan nu pika nyerieun ti salakina doraka bidadari di surga ikut menangis karena istri bapak menangis awas. Makanya wanita bukan untuk disakiti, wanita bukan untuk dihianati, tapi wanita untuk dihargai dan dihormati. Well, bukan saya yang berkata, Nabi nu nyontoan ka urang sarerea, Nabi Muhammad bade wafat kumaha cek Nabi, An-nisa nitip awewe jangan sampai engkau terluka. Iya mah pamajikan teh corik we lain dibahagiakeun. Ungal peuting, ungal poe corik di juru dapur ngahing-hing. Tajam-tajam kata-katamu, seram-seram perbuatanmu, tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Rek teu sedih kumaha tuh pamajikan Kang ari bareto ku akang unggal peuting dikekepan keur aya cinta ari ayeuna pamajikan geus kolot akang geus teu bogoh pamajikan teh malam Jumat lain dikekepan kalah ditapakuran nyana langsa atuh pamajikan ge salaki kalah melong naon Kang melong wae ningali mamah teh kalah jiga kunti ari akang jiga opak bubuk suku jebra guntu konengnya cek tongong hidung jika kunti kumaha kitu Pak nya eta susu di toel meuni teu goyag-goyag dibawa nangkara kalah juga ceplok nog nampuyak dibawa nyangkere bahe dibawa ngarengkol keplok dikenyot kalah nyelapna huntu syukuri kangkeun bae itung-itung egel cilok goang we lah cek tong boro-boro awak, tong boro-boro salira, tong boro-boro rupa jeung harta dunia ge pana ruksak. Matak naon nu kudu disombongkeun, neng geulis tong sombong lah ayeuna geulis 50 tahun yang akan datang neng moal beda jiga Ceu Isah. Oh kasih ujang ta nu nepak eta ayeuna gaya sok tunggu jang tong lila-lila tah 50 tahun moal beda juga Pak RW tah. Cek makanya apa yang mesti kita sombongkan turutan Siti Khadijah wa tawadhu rendah hati henteu dunia loba Siti Khadijah mah teu sombong teu balaga ari ibu kadar boga gelang hiji hayah we gagaro deket Eti da aya nu kitu teh aya kongkorong diamaikeun milaraan ka batur dibikeun hantu geus maot mah moal diba KBG ditinggal pamajikan geulis salaki kasep dikantunkeun urang mah asup sorangan di jero kubur sorangan poek henteu tuh apaleun nu geus ngalaman di kubur mah tah ieu neng bisa hoyong apal ieu teh grup ririwa wungkul wilujeng wengi ka ririwa jung ngeceung ke balik deui ka astananya Allah cek mata hampura Kang Nabi Muhammad bade wafat tilu perkara nu diwasiatkeun ku Nabi di antarana nu katiluna engke nu kahijina terakhir nu kaduana nu katilu terakhirna naon diwasiatkeun an-nisa awewe kunaon Kang jeung Nabi nitipkeun awewe karena wanita lemah geuning apal tapi sok digalakan wanita itu lemah makana diciptakan ge lain tina tulang kaki berarti istri bapak tidak pantas untuk diinjak-injak well wanita bukan diciptakan dari tulang tangan karena wanita tidak pantas untuk dijadikan boneka well
Wanita oleh Allah bukan diciptakan dari tulang kepala, karena wanita tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Wanita oleh Allah tidak diciptakan dari tulang pundak, berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan tulang punggung keluarga. Matak mikir lalaki usah digaw tong udud wae Kang. Ieu mah beurang nguseup jeung udud buburu hante. Pamajikan buburung suka ditu ka dieu. Hampura Kang, doakeun ceuk salaki kitu masing buru-buru paeh. Paeh kedulna. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dari apa wanita oleh Allah diciptakan? Dari tulang rusuk yang dekat dengan hati. Berarti pemajikan bapak harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yes. Jagalah istri. Doanya istri harumnya surgawi. Jagalah istri, jangan kau hianati. Tangisan istri, tangisan bidadari. Ibu, jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya Ilahi. Mun salaki eker pusing, pamajikan entong rungsing. Mending buka kutang jeung samping, asongkeun bujur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung, wayahna kudu didukung. Teu bisa diembung-embung, danu ngora geus melenduh. Naodo bela kebet. Oh, wasiat Nabi nu pertama naon ka para sahabat, ummati ummati, saking abadinya cinta Nabi ka umatna. Pedahal urang dieu macan araya waktu harita bade wafat Kangjeng Nabi ngantunkeun alam dunia. Yang dikhawatirkan umat Nabi nu geus aya jeung nu can araya, sieun carilah ka dunia akhirat. Matak ibu sing bangga urang dijadikeun umat Kangjeng. Begitu besar kecintaan Nabi ka umat, sekalipun urang teh lain cicing di negara Arab Saudi. Keun bae syukuran urang di negara Indonesia, da ieu teh sadana ge ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Komo urang teh Indonesia teh geus merdek. Matak titip ibu sing bisa ngajaga 17 rakaat. Jadi kana Agustusan ieu. Hei, ieu teh kerajaban lain keur Agustusan. Jadi kana HUT RI-an ieu mah 17 Agustus. 17 rakaat. Nabi khawatir umat cilaka dunia akhirat, maka lamun ibu hayang salamet wasiat Nabi nu kadua kada ibu as-sholat. Cek Nabi titip 17 rakaat. Ladang Nabi hasil Nabi di Isra Mi'raj. Di suatu malam di bulan Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu salat. Tuh, menerima wahyu salat lain wahyu Agustusan. Sehari semalam 17 rakaat lain 17 Agustus. Dari Masjidil Haram ke dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Subuh 2 rakaat, duhur asar 4, maghrib 3, isya 4. Awas jangan lupa tanggal 27 di bulan Rajab kita peringati itu hari Isra. Tak ibu peringati Isra Mi'raj 17 rakaat. Lohor sabaraha rakaat? Asar, maghrib, isya, subuh. Di mana sholatna? Di masjid lalaki mah. Kapan Nabi Muhammad diisrakeun ku Allah memang nampi wahyu salat minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari masjid ke masjid lain ti imah ka imah. Berarti bapak salat teh kudu ibu tanggung jawab salaki jurungkeun sina daekeun salat ka mas. Mun leuleus bere vitamin, mun leuleus mah bere vitamin ku aceuk. Sok kuku bima, mun eueuh kuku bima neangan kuku kerut jeung kuku maung. Itu mun kedul salaki ku ibu ka masjid sing loba dibere sumanget lain susu. Atuh dibere susu mah kalah ngagengel di imah meureun.
diberi susu puguh titah salat. Pahala salat berjamaah teh 27 dara. Mapai jalan ngajugjug ka hiji masjid pandrek salat ece ti lemur ka masjid ini teu karasa capek na sabab aya pamaksudan moal karasa capek Kang mun urang geus yakin gaduh tujuan ngejar pahala 27 dara di mana tempatna di mas hujan angin dara-dara gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun akang teu paduli kajeun teuing leueur belaan mawa iteuk poek belaan mekel batre hujan belaan make lamun leueur nyanak iteuk lamun poek nyanak batre lamun hujan nganggo maksakeun angkat ka sae henteu ibu lamun salaki hujan di payung ka masjid henteu tuna we di luar payung nama tuna rek ira salatna salaki atuh batur salat yeuh nyengcelek nya nyakel payung geus lalieur kieu cek cek yuk salaki ibu cager teu salaki ece cager teu sehat jurugeun sina ka mana sok sing hideng ece teh gering ge salaki paksa ku ibu sing daekeun init ka dokter gering wace yeuh ngadoreksakeun nu cager dibawa ka masjid astagfirullahaladzim salaki ece hirup tuh mempenghirup sina ka mana sina ka masjid sing era tubuh nu maot oge geuning anger akhirna dibawa ka makam ece akhirna ieu namanya akhirna digolerkeun we di masjid. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sok anak muda para pamudanya santri mah aya waktuna geus waktuna libur mah arwih bulan Ramadan teh. Sok ku pamuda urang dieu masjid lain markas aki-aki. Sok keung abdi mah bogra di lemur batur sarua di lemur abdi ge. Tatangga lemur kitu ari masjid agreng ari pokal pewot. Jam 3 Janari hideung bulan puasa anu ngagugahkeun saur teh lain anak muda lain pamuda aki-aki nu geus huntuna karik 3 ning aki-aki metik ketruk kana mik ditakolan bae ditiupan Assalamualaikum lain hayang nyaring kalah keung ceng nguping sora nu kitu mah palasadelek nguningakeun kasadayana ieu waos kantun tilu ieu waos kantun tilu palaur palaur paur sok lamun ku budak ngora waktos tabuh tilu salaur sahur jelas jentre sok jang tong balaga tanaga maknya ari mangul barbel besi kaduga ari ngangkatkeun dengan 2 ka masjid teu kaduga Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 sok engke bisi aya aki-aki nu kitu bulan puasa ganti ku anak muda karunya huntu keur mah geus 3 bari geus alunger atuh di bawah sahur huntu teh leungit ece da sahurna jeung ulena gaalen huntu lemah ece jadi kuat keneh ulen bayak huntu napalna ulen balik deui si abah ka masjid ngumumkeun waktu imsak bari ceurik da jeung ceurikan huntu eueuh leungit ketruk deui kana emik assalamualaikum palasadelek kumagi waos palantos seep tadi maya keneh 3 ece kumagi waos palantos seep nyingsat naon eta teh awas jaga deh kamas oh jangan bilang kau pemuda kuat jangan mentang-mentang badan jika sering kau tinggalkan innalillah
Bila dirimu cinta solawat, bila hatimu rindu Muhammad, itu baru pemuda yang hebat. Masya Allah, Masya Allah. Bukan termasuk pemuda hebat lengan ditato di udag suang leweh tekaci kongkorong make oco na bohong lain ku emas ku tali sapatu gagantelna kunci lomari leuheung meureun dianting ke lamun ku emas doraka ge payu keneh kana duit. Ieu mah pamuda eueuh akhlakna eueuh agamana dianting ku kawat nu hideung meunang mulung. Minuman keras whisky brandy mention KTA-KT topi miring Jennifer PLBK PLBMPL anjing edan di dalahar aya nu diutakeun hulu peda modal disolokan bahasa anjing aja jangan cilok lah geuleuh hok jang salat baca sholawat. Ibu persiapan ti ayeuna amal sebelum datang ajal tuh tong boro-boro ibu nabi wae anu teu gaduh dosa luput ibu mah kabeh geran teu luput tina dosa. Nabi Muhammad mah nol teu gaduh dosa. Ibu wafat ngantunkeun alam dunia gaduh sifat sidik amanah tabligh fatonah tetep ibu meninggal dunia ditinggalkeun komo urang nu loba matak ti ayeuna persiapkan amal sebelum datang ajal lobakeun sedekah jariyahnya ami urang salamet di alam barzah. Peperieun atuh urang teh ngaji teu bisa geuni ayeuna urang bisa kieu tuh ladang kiai ku ladang ulama. Ibu ka kiai tong karoret da kiai teh pewaris nabi engke masa tahun sakali moal rugi rek Idul Fitri sok papatungan yeuh ibu-ibu majelis taklim teh beulikeun Pak Ustad teh sarung BHS nu 1 juta. Iya mah ongko cinta ka kiai butuh ku kiai ari sarung kiai urut tinu maot deui atuh dipake ngaimaman berjamaah teh ngajungjurigan. Makana di lemur abdi ayeuna loba kiai jujur eceu tah geus mitnah ka kiai eta. Tadi ka abdi nyebut gelo ka RT nyebut bau geura ayeuna ka kiai nyebut jurig. Mangga nyangakeun Pak RT urus warga nu aredan kieu nya bade diinfus mangga bade di ruqyah mangga eta mah kumaha Pak RW lah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Eling dulur yua tepak ibadah ulah campole berang penting ulah bisi nakaburu pae bisi nakaburu pae sholatullah tarikan sorana keluarkeun sholatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma barik fi rajaba wa sabana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana sholatullah ala toha rasulillah sholatullah. Semuanya kompak sholawat ala yasin habibillah Gusti urang Kangjeng Nabi Muhammad jenenganana Arab Quraisy na bangsana Arab Quraisy na bangsana sholatullah ala toha rasulillah sholatullah ala yasin habibillah horeng maot ngado borosok di poho datang na temerenya ngageretek taya tempo ngageretek taya tempo taya berang taya raja taya kuring di mana
sumping temenang tempo anaking temenang tempo anaking salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Allahumma shalli wa sallim wa barik alai sakitu nu kapihatur kirang langkung dapunten kasadayana cicing tong wakat cengkat ibu tong wakangkat satu acan ieu acara dipungkas ku doa terakhir bakal aya doa nu bade dipimpin ku kiai setempat sakali deui Pak Ustad para kiai para ajengan para ulama terkhusus kanggo keluarga besar Pondok Pesantren Darul Munawwar mudah-mudahan ku Allah disehatkan dipanjangkan yuswana amin ya robbal alamin pengorbanan sadia para panitia mudah-mudahan sing jadi tabungan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala Cipeueuh jalan Cieurik melikupat di abonan pepeueuh pamimarulih ulah ngupat ka awanan hadanallahu wa iyyakum ajmain subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa